Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, saya nyerok kandang ke kandangnya subscriber, salah seorang subscriber di Kuningan. Nih jalannya nih, saya naik motor. Kebetulan jadi saya itu baru pulang pengiriman paket breeding dari Rancah Ciamis ya. Dan Rancah Ciamis Desa Dadi Harja ke Kang Fauji, dan kebetulan lokasinya perbatasan dengan Kuningan. Di tengah jalan saya ketemu sama salah seorang subscriber, ujung-ujung nyamperkeun, jadi terus ajak sasalaman, ditanya, ternyata seorang subscriber. Saya tanya apakah punya domba, ningu domba, melihara domba, dan akhirnya saya sekarang berkunjung ke kandangnya. Nanti kita ngobrol-ngobrol di kandangnya, di ini daerah Kuningan pemirsa, perbatasan. Jalannya lumayan rumpil. Tuh. Nah, sebentar lagi nyampe ke rumahnya. Urang kenalan lah, urang ngaliput nyerob kandang. Ini nyampe lokasi pemirsa, ini nih subscriber yang suka noongan, urang nyerob kandangna. Kang, nami teh saha, Kang? Asep. Asep naon? Asep Eka Permana. Iya teh desa naon? Desa Tangkolo, Dusun Tangkolo, Kecamatan Subang, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat. Subang pemirsa, Kuningan, Kecamatan Subang, Kabupaten Kuningan. Ini Kang Asep subscriber yang ketemu di jalan. Jog sarangah sarenge ngenalkeun diri, ningali simkuring apalun yang aya saum tani kadieu gitu. Sabar tahun Kang ya ngingu doma? Nembe 8 sasi. Nembe 8 sasi. Sadi dinten naon pada melan? Nyukur. Nyukur. Mohon. Pangkas rambut. Pangkas rambut. Mohon. Barbershop. Mohon. Sabar lami jadi pangkas rambut? 10 tahun. 10 tahun. Mohon. Iya domana dogar pemirsa. Baru 8 bulan. Iya pejantana mana? Iya. Nembe 10 bulan. 10 bulan. Mohon. Iya dikawinkan kan itu. Itu acan ya, itu acan. Itu acan. Hari itu anaknya di mana? Terus nyanak rene. Terus nyanak rene. Terus nyanak rene. Jadi can ngasaan ladang doma? Itu acan. Narek ladang nyukurung. Mohon. Mohon. Murang kali sabari ji. Nembe 2. Nembe 2. Baranahan berarti. Dina 2 jadi 4. Iya Kang. Nah make resep doma. Di kampung Gorge resep hobi giringan kan hobi kemargi nyak itu tiap panginten acan ayah artosa kampung Gorge ya ya no alhamdulillah tapi milik domba gitu ayah gitu ta kumaha ta antara ngabawi waktu antara nyukur jeung ngingu doma nya enjing-enjing panginten ngarit heula ngalajukut ke siang tebu salapan 10 ka pangkas rambut gitu, ka pangkalan mohon ka kantor mohon ka kantor Nah tadi alangah elengeh penak di jalan jol nyampurkeun kenalkeun diri kumaha ya panginten abdi tanya pak jadi dongengna wangna jadi kenal ka saung tani kumaha panginten abdi teh kapungkur teh nya di warkosan ku rerencangan gitu tah tinggalin konten saung tani kan abdi pemula gitu tah nya ngalian konten mohon gitu sore rencangan teh sok tinggalian konten saung tani cenah gitu sore nate sok ambil ilmuna ambil manfaatna sore nate nya abdi teh alhamdulillah sambil berjalan abdi ngungut domba sambil berjalan karena saung domba kanang saung tani gitu nulungan ilmu na mohon dipraktekkan sambil berjalan gitu kumaha aya karaos na konten saung tani aya manfaat na. Alhamdulillah Ustad karaos pisan ku abdi anu bagi pemula gitu direk deui lah abdi kahartos gitu jentre segala na ayeuna ku abdi nuju dijalankeun mudah-mudahan kapayuna abdi sing majeng gitu sing baranahan gitu ta. Jadi pas minggu doma ieu teh di wartosan sok dari kontena buka ya saung tani cobian. Mohon, mohon. Aya nanaon tinggalian di dinya. Mohon sore rencangan teh kitu. Ka mana wae konten anu apal? Nembe abi mah nembe saung tani doang, Pak. Sanes konten saung tani mimiti
Domba di Arado ge apal teh? Aba, apal anu direkam CCTV. Mohon eta anu gertian, mohon. Konten naon nu ka anu tos ka papay wae? Dimulai si panaya playlist ini teh. Si cepot naon teh si cepot? Pejantan. Mohon, mohon pejantan. Breeding. Mohon breeding gitu tah. Pemeliharaan. Mohon, mohon. Penyakitna na playlist dibuka. Oh, teu acan teh teh dibuka mohon. Takumaha ayeuna jadi panggih jeung abdi ye, perasaanana. Alhamdulillah abdi dina dinten ieu tiasa silaturahmi sareng Pak Ustad gitu. Alhamdulillah tiasa kadongkapan gitu. Kumargi sakibuk tosna lah kandang abdi Pak Ustad. Maklum pemula gitu. Tapi sakia mah geus sae. Geus sae dong mana geus sae, Kang. Terus geus gaduh bati, bibit calon bibit unggul. Mohon danten sadayana. Nya keun wae da moal bikang wae hiji waktu ge pasti aya jaluan. Mohon amin. Moal halodo wae hiji waktu pasti hujan. Mohon. Moal susah wae hiji waktu pasti bunga. Aya eta mah geus pasti. Jadi bikang ge ieu anakan bikang wae moal bikang wae hiji waktu pasti aya jaluan. Mohon, mohon. Tong leutik hate. Mohon. Keun bae dipapatahan. Bios deung hatur nuhun pisan katampi. Bios abdi masih ngicarekan jeung barbasana ka ngopi beneran mah gitu. Cuma perasaan gaduh anak doma nu alhamdulillah. Alhamdulillah pusat bunga nu aya gitu tah abdi bagi pemula mah bunga atau gitu. Ya. Ya gitu pemirsa, saya ngalongok ya ulah tepi ka aya subscriber penak di jalan di Pasampangan pingsim kuringnya. Mohon, mohon. Meni sombong cenah. Ada alma hayang dilongok. Ngan teu pokumpul tadi teh kitu nya. Mohon deui abdi teh minta izin ya. Penak sareng Pak Ustaz, alhamdulillah gitu gitu tadi teh. Tengah dengeng sorana wumpul ayeuna mah. Alhamdulillah. Mohon. Bahkan kanang reyotna ge direliput. Kayak mah moal kieu. Amin, amin. Aya doma anu gegedor juga si Pancasona mah ieu teh jadi standar SNI Dogar. Amin, mohon amin. Sing digambilkeun rejekina nya. Amin, amin, mohon Pak Ustaz. Kang sehat, usahana cing sukses. Amin, mohon. Barber shopna lain hiji engke mah. Amin, amin. Akang mah ngarit we keuneu anak buah anu ieu anu mangkal di kantor mah. Mohon, mohon amin. Urang mah ngaheot we di kanang doma. Mohon amin. Ya gitu pemirsa, ieu mah ieu mah hiburan we atuh ngalongok. Alhamdulillah silaturahmi ka kandang subscriber itu Kang ieu teh sabaraha karung doma ayeuna 3-5 teh 2 marap oh teu ngasa karung deui terus ieu teh marapna wayah kumaha wae enjing-enjing lohor sareng ke wengi sonten sareng ke wengi deui teu sontenna deui ka wengi dipuleukeun kitu oh 3 kali marap mohon teu ngariweuh teuing henteu istri pan lohor istri marabna di dia mah gitu tah supaya leuwih semangat ngurus jeung marab jeung nanaon ke ladang anakna bikeun ka ibu nagara mohon mohon cenah dijejeukeun mohon ngijinan teh urang papanasian biar genghek mohon teu bae jadi hideung mohon tingali ngarogrog pemirsa di dia tingali tuh marukan kumaha tingali aya artis datang ke kampung ka dieu jadi rame. Ya salam ngarit pemirsa, Kang aya dugikeunan ka Simpuring pertarosan naon? Nya panginten ti abdi mah kesan-pesan lah mengenai konten saung tani. Alhamdulillah. Alhamdulillah asup asup YouTube ayeuna. Ti saung tani mah panginten da abdi ge teu acarnya, teu acarnya kitu panginten insyaallah ka payuna hoyong abdi ge kitu. Meser ti saung tani mudah-mudahan aya milik aya rezekina gitu. Atuh Pak Ustadna sehat, abdina sehat tiasa tepung laung deui panginten ka ka payuna. Laung paamprok jeung mohon, mohon kitu alhamdulillah. Saung tani mah pokona mah sak abdi mah isinana teu aya sawadeun pokona abdi teh aya kata-kata sanes alhamdulillah. Ya mamuji hareupeun ngarasa teh pamirsa. Daya kata-kata sanes saung tani mah kitu. Teu wanieun ngagoreng mah da hareupeun sieun di teke. Ya hatur nuhun Kang. Mohon, mohon. Jujang selamat suksesnya. Mohon, mohon. Ukur sasalaman unggul tapi leungeun paranti ngarit. Mohon. Mudah-mudahan katurutan sagala rupina. Amin, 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 amin. Mohon, amin. Ya gitu pemirsa. Kita akhiri nih nyorog kandang di kandangnya aya pamna namina teu teu acan barber pam teu acan ya acan jangan pemirsa ada teu manas eutik keneh dan ninggal seueur tetap semangat salam ngarit kum urang Kuningan Subang pemirsa sadayana upama mah Ciamis rancah jeung sajabana sabudeureunana salam ngarit salam beternak Bang Gaji peternak tetap semangat salam sukses tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini suasana di kampung ini pemirsa sore-sore. Tuh. Di tengah haruleng kieu karena naon sih? Aneh cana ieu teh jelema jiga rela palahak polohok. Tengola tingali. Jelema anyar pinanggih pajar teh. Colokok pemirsa, ah keneh ieu mah silaturahmi.